Bus. Ya gua naik ele. Yang curik aing di saung. Aduh. Aduh. Ngopil ah sama yang curik. Ih suara saha. Suara nama ieu opo sih Nisa Sabian ieu keur ceuri. Sabarkeun ah ku aing ayeuna keneh tuh. Aja aing nih sasabian sia kercirik jorengan sia Jon. Aing cerik yeuh. Jagoan aing eleh yeuh. Aduh. Cengeng sia. Yeuh kos aing jagoan aing eleh ge aing mah biasa bae. Soalna pan aing mah geus nanya ka beberapa dukun. Cok manehna cenah ge pasti meunang ieu jagoan aing. He, koplak ulah percaya ka nu kitu. Musrik sia tolol. Musriknya? Heuh ulah. Aduh. Nya. Ih sia naon percaya ka nu kitu. Nya aing ka diheula aing arek neangan si Odang jeung si Charles. Ujung tangan jung. Oh siap, geus geura lanjut. Kena ka Dede ya? Urang ngopi Dede Dede ya. Kumangke bae lamun aing kapanggih ka Dede deui. Oh aing ngarek-ngarek Dede lah. Heuh lah kumaha sia. Lanjut ka aing ya jadi. Aduh, gawe ge. Pagawean mah loba aing. Paruguh jagoan eleh. Leuleuh si gawe ge hulak. Geus ningkeu mah aing. Cerik bae lah. Hei Odang. Kunaon sia? Bercerik abah. Yang cerikan naon? Penrosa abah eleh jagoan urang. Oh anu sok dina televisi pembalut. Pembalap abah kieu. Aduh saya cerik sedih. Sedih. Ampun yang cerikan nu kitu. Ih. Sarua abah ge Odang. Sarua lamun kudu diomongkeun mah. Kok abah mah teu cerik? Cerik abah mah pan abah mah kuat. Oh. Jadi cerik nu kudu dina hate. Kadang lamun lempang, jalan kitunya, jalan. Tet. Mun kana kaingat gitu kaingat kerasa langsung sedih dina hati tapi na sakikian nih nah itu sedih kisah tak mencuri dia eh dia tuh eta sia aisyah nanaonan di dinya jagoan aing ele cengeng sia bener jagoan ele ge kudu dicengcerikan jeung naon yang cerikan kitu. Eleh jagoan aing. Sia, geus ulah mewek bae geus. Aing kudu kumaha? Atuh kudu kumaha aja pan eleh jagoan sia geus kira turun ayeuna. Embung aing di dibara. Geus turun moal sia, turun moal sia, turun. Turun moal. Turun. Embung. Geus geulah sia aing ka diheula. Sia geus lanjut mewek-mewek kok bodo amat. Jonathan ciri. Cemburu ciri gitu Aina. Aisyah kunaon cerik. Aing ingin curikan iyo. Ya gon aing pilkades temenang. Aduh. Aisyah mah kudu cerik-cerik teing. Ulah cerik. Kudu kuat. Jonathan. Atuh eta pan aing ngepen ka manehna. Ngepen sarua bege. Odang cerik di saung. Cerikan naon? Pedro saeleh. Jagoan Odang eta. Oh, eleh. Heeh. Si Rosi. Heeh. Rua Odang ieu. Suara naon eta?
ganggarangan si Gana. Charles. Ai naon abah? Ai sih kenaon? Sedih. Sedih ku naon? Jagoan L. Jagoan? Jagoan naon? MU L. MU. Ai batur mah nyeung cirikan jagoan na L Pilkades. Si nyeung cirikan champion. Aduh, geus geu turun-turun. Teu bisa turun abah. Teu bisa turun. Asa naik kumaha tadi, Na? Nyaho. Ya Allah, ya si Charles. Ayo, ayo naik ya tadi. Naik, naik. Nah, ayo si Jonathan di mana? Di saung meureun, Ba. Di saung. Ayo urang ka saung lah. Balak mah ka ditu, Ba, saung mah. Udah di bae. Ke mana? Gua odang ge temanggi-manggi ti isuk. Temanggi-manggi. Heeh. Heh, nah sing mangkeun aing. Ai sia aya di tukangan kitu. Tiga jurig keur ngising lain. Lah aing neng nanggon sia. Oh. Terus, ya, mangga Abah Karman teu? Nyaho aing. Ya, aing ada dia. Kunaon sih nanyakeun aing? Eh, kunaon nanyakeun aing? Kieu, Bah. Jonathan teh arek cerita ka Abah. Heeh, cerita naon? Jagoan Jonathan. Op, op, op. Aing nyaho. Eleh ya. Jagoan si eleh. Jagoan si eleh. Jagoan si eleh. Eleh apa? Ah. Kia. Ngarana kekalahan berarti aya anu menang. Anu menang eta. Tekudu di cengcerikan. Tekudu. Ceut amat sih jadi jelema. Aya ngaran eleh mah kuduna kudu hormati kekalahan. Gitu. Aya jagoan Abah menang tuh. Jagoan Abah. Sampai